acara Dongeng Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang tiasa patepang dangu dina acara Dongeng Sunda garapan sisma bakekok neraskeun hanca anu katuna dina dinten kamari jajarna jurig marakayangan dina dinten ayeuna insyaallah urang neraskeun bagian anu ka-18 na. Mitra-mitra supados teu nyangkolong ting kana waktu satunya mangga urang dilajengkeun wae sami-sami ngaguar wilujeng ngadangukeun. Ira atuh balmut mereka dukun teh dia lama tuh buru-buru pada atuh sieun kacida pokoknya mah ngeri pokoknya mah lah geus we atuh urang ke peuting sore lain peuting da teu sabaraha jauh ti dieu mah leumpang oge paling oge nya setengah jam da Allah angkot ka ditu mah kapaksa we meureunna leumpang tong naik ojek ti dieu nya tuh kumaha we carana lah pokona mah kudu bisa ngeuweuhkeun eta we curig dah nya ira tuh engke we meureun nya sorean meureun nya sorean we ka ditu mah kira-kira eta teh aya moal aya datara ka mana-mana eta mah ceuk bahlamun harita yakin pisan yen dukun teh pasti bisa ngusir makhluk halus atanapi dademit da kudu ararinit ka ditu kabeh dawan teu ilaing mah ngadagoan we di atuh man teu kudu milu terus mana rek milunya urang rek milu tah jeung si Dani ya mun kitu mah aing ge sarua rek milu mah nya aing di imah sorangan da keung atuh maneh teh geus anu ka ditu mah si Dani we hungkul teu kudu wah atiluan ngabring kali itu rek nanaon dari itu kalian imah gede imah leutik kawin heurin atuh geus we si Daning ke jeung abah nu ka ditu mah maneh teh manikot hayang marilu maneh mah geus di dieu maneh bok di dieu jaga imah jeung si Maman bisa nu mangku sia masuk hayang milu wae ari aing di dieu ditinggalkeun sama menayang milu wae sanggeus kitu harita anu duaan nyatana Dani rapi abok jeung Maman ngalaleos nu maksudna arek neangan sarapan dahar sedangkeun Dani harita mandi sedangkeun bah lembutna nyingkah heula atanapi keluar ti imah nu maksudna arek init kadulurna cenah kitu. Kocapkeun waktu harita kayaan geus sore kira-kira jam 5 harita Dani geus siap-siap lantaran arek init ka imah dukun jeung bah lemut. Pok harita Dani ngomong ka Abok jeung ka Maman, Bok, Man, kuring ngarek ini heula euy wayahna we tong ninggalkeun imah dari dieu mah babangsat ongko euy kajenting di karoncian we hurung-hurungkeun we lampu ari sieun mah aing di perbandinganna mah ngarti
ku dewek dihurung-hurung ke lampu mah. Pokoknya mah sing hasil bengkel lah. Mudah-mudahan we tuh juri-juri galaleungitan ini ti dieu euy sanes kadukun eta mah. Doakeun aku maneh. Sanes kitu harita bahlemu datang. Kumaha Dani? Kesiap maneh ini teh? Geus bah. Hayu atuh mumpung can magrib yo. Da, kan pika itu Pang. Pas magrib pika itu. Mereka buru balik deh ka dieu. Hayu bah. Sanes kitu harita Dani jeung Bahlemud araringit nu maksudna are ka imah dukun teh. Ari Abok jeung Maman harita ting rareret karasa keung anu luar biasa sageus ditinggalkeun ku Dani. Pok atuh Mamang ngomong harita, Bok, ayeuna mah maneh geus da acan nyata acan dewe koge euy. Urang ka warung atuh yuk. Hayu harita cek Abok sumanget ari diajak ka warung mah sabab lamun cicing didinya sok sieun aya jurig anu memang nyingsieunan di ka dirina. Sanes kitu harita Abok jeung Maman ararinit ka warung. Duh, meni kapalang magrib kieu atuh ieu teh. Geun bae da cara anggapan. Kira-kira buka moal warungna eta sinana teh. Ira deui sinana duduk panan bakal buka wae si eta mah. Eta harita cek Abok bari ngajak leumpang gagancangan ka Maman sabab waktu geus nyedak ke magrib. Buruan atuh beurang leumpangna. Ya kunaon dari mana siga anu burung pisan. Santai we atuh santai. Cek Maman harita nyereng. Barang keur kitu harita keur jongjong leumpang. Pas ngaliwatan hungkun awi anu memang aya di jajalaneun. Korobas harita kadengan korobas awi meni kabeh ingung. Ai kunaon ieu? Abok jeung Maman anu keur jongjong laleumpang bari ngarobrol ting guru kaget. Man, aduh. Aya naon di teh euy? Harita duanana ngararanegeureun. Sageus kitu katingali harita tangkal awi ingeung-ingeungan. Man. Aduh, aya juri man. Harita Abok belecet lumpat nepi ka buleud sukuna. Ari Abok harita anu keur ngajanteng keneh ningali baturna lumpat teh atuh sarua. Tungguan Abok, tungguan. Harita belecet we Abok teh lumpat. Maksana Maman teh lumpat nutungkeun Abok anu leuwih di heula. Gubrak duanana harita ting kadebut labu. Abok ningang Maman anu keur lumpat ngunag manehanana ditewak sukuna. Dagon sia dagon. Harita atuh kubra ge duanana harita ting kaleburu labu sabab sukuna dicekelan ku Abok. Sageus kitu harita kadenge ku manehna sora aya nu seuri nyikik. Man. Harita Abok anu tos labuh culang cileung sebab Maman katingali geus rada jauh lumpatna. Ngan harita koe jatuh lugdug we manehna lumpat sakalumpat lampet ngejauhan ti eta tempat. Sageus nepi ka warung harita Maman kubrak harita ngalabukeun karep kana babangkuan anu aya di warung. Atuh puguh we anu keur ngarobrol di warung teh kabeh ngerejat kabeh. Astagfirullahaladzim, aya naon sia teh?
cek babaturan anak harita ngomong di warung teteh lah eta teh geuningan warung teh warung anu sok biasa di Pararake Paralang dahar kudu digarawe di dunungan anak maman. Itu ada didatangkan awi ayah jurig. Aduh, ayah jurig cek mah eta abok harita menoroweco. Di mana sia teh taga di mana? Eta tah didinya tah deket parapatan. Sia teh kitu mah paling oge ucing leuweung kitu mah. Meong teh mah lain jurig gue. Asli bener. Harita nu di warung teu percaya nu kalah ting sarengeh we sih. Geus we ngopi-ngopi ja. Make jeung jurig di tengah kota kieu. Nu antuk nama harita anu di warung teu percarayaeun maman jeung abok nya ngopi nu antuk nama. Bari ngadaguan Dani datang dong mungkin pasti bakal ngaliwat ka dinya. Cek pikir mah kitu. Cek. Naon maman? Saha nu teh? Kita si abok. Nya rek naon, Bok? Panggilkeun kopi susu cek. Mane eudeuh di maman. Pasti atuh sarua we mah kopi hideung we Atuh. Harita cenining anu boga warung eta teh langsung nyeun kopi jang maman jeung abok. Sanes beres diasongkeun. Ya, kopina ya. Nah, dari nanaon teh meuni kok. Siga nu rariweuh wae, kunaon dari maneh? Beuceum moal apal. Kuring bede upegat jurig. Jurig di mana? Eta dina takal awi di parapatan. Alas ya. Emang katempo kitu kumaneh? Henteu, ari katempo mah ceuk. Lain katempo ceuk. Eta tangkal awi pas wingkeun ngarobrol we leumpang. Ujung-ujung tangkal awi teh paranodan. Siga aya nu ngeuneup-ngeueup. Jawing teh kaget atuh. Pas geus kitu, cikikik teh aya nu seuri nyatu sieun wing teh nya kabur we lumpat atuh ceuk. Teuing, makanya gue cuma subuh-subuh sok ngaliwat ka dinya mun rek balanya ka pasar kumaha atunya? Dah ceuk, ulah dipercaya teuing si abok jeung si maman mah sok ngawaduk. Asli maneh teh ngawaduk ya. Aing ieu lamun ka dinya ngaliwat jam 1 peuting jam 2 peuting ya tara aya naon sia teh. Pernah hiji kejadian ketang awi teh nyata ingung-ingungkan pas aing eureun sampak teh aya meong we cicing dina luhur awi terus mau kayam jigana mah. Sia malah asli aing Wah bener meureun atuh sia teh kurdi. Ya teuing atuh da sia teh mah tara percayaan. Kumaha atunya? Nya teu kumaha ngopi we ayeuna mah. Sia mah sok kitu wae. Ceuk binining harita bari rada baeud diajak serius maman ngadon secerian bari gitu ngomongna. Sanes kitu harita maman ngadaguan Dani anu can balik keneh wae waktu kalah geus jam 7. Harita abok ngomong ka maman. Man, si Dani waya kieu can datang wae euy kalah geus jam 7 ieu teh. Nu mata kok ge aing mah kalah kakara resel. Aik balik aing mah keung di imah sok sieun aya jurig we. Ari kitu sia teh kumaha bener eta ban teu sia teh aya jurig teh. Kamari cenah ngadenge cek balemut mah di kasurupan cenah ku jurig. Aing panti kamari oge ngomong di pagawean oge aing ceng teh hayang pindah bungontrak di dinya kadunungan teh mung pangontrakeun deui dinya hayang pindah ceng teh. Aing mah di udah we jurig eta di imah eta lah. Aing oge mantak oge kamari ngomong kadunungan ngan cek dunungan cenah menta bulan hareup we kagok cenah. Jadi aing geus ripuh di dinya duh. Arita Dani
Abok jeung Maman ngobrolkeun kejadian di imah kontrakanana. Lain atuh ke jeung ngontrak di dinya. Ada imah eta mah tibareta oge naon da, loba nu ngontrak ge geuweuna naon. Cek binining harita anu boga warung milu ngobrol. Nya ari baheula mah cenah. Di dinya teh eueuh da aya kamari pan samemeh maneh gaya nu ngontrak. Eueuh kejadianna naon hari kumaneh. Ujug-ujug loba juri. Eta mah juga nama ilaing mah euy loba dosa juga nama. Eta kitu. Sia kuno maneh mah. Kain mah kieu nyebutkeun loba dosa sia. Barang harita Abok jeung Maman keur ngarobrol di warung, katingali rentang-rentang harita aya Dani di kajauhan keur leumpang jeung Bah Lemut. Itu geuningan si Dani teh. Mana sia teh? Itu si Dani jeung Bah Lemut. Samperkeun yuk. Ayo. Harita Maman jeung Abok nararangtung arek ngaraleos, tapi nu boga warung harita cenining pok ngomong sia teh bayar heula eta teh make jeung arek ngaraleos deui. Heuh poho hampura cenining hakadiekeun jeung naon wae. Kopi hiji tadi teh bala-bala we meureun opat, sarua wing oge bala-bala opat ngan kopina beda wing mah kopi hideung. Sanggeus harita dihitung cereng duanana malalayar ka Cenining, saterusna lumpat nyampeurkeun Dani anu keur laleumpang jeung Bah Lemut. Abok gogorowokan ka Dani anu keur laleumpang jeung Bah Lemut. Dan Bah. Harita Bah Lemut jeung Dani ngarandeg, pok Bah Lemut ngomong, Dan itu aya anu ngageroan saen cenah. Teuing ari Bah Dukun harita katingali ngaranna teh Bah Suryadi. Meureun itu mah babaturan meureun, ceuk dukun teh bari ngalieu ka tukang. Barang bre harita Dani ningali Abok anu lulumpatan jeung Maman. Itu mah rerencangan Bah, ceuk Dan harita ngomong ka Bah Dukun. Rerencangan itu teh. Muhun Bah rerencangan. Pun itu teh sa kontrakanana tah jeung ieu jeung Dani. Muhun atuh. Antosan atuh. Muhun Bah. Harita nu duaan nu tiluan ngadaragoan bari nangtung. Barang geus deukeut harita pok Abok ngomong ka Dani, duh manilila ya teuing Dan. Paran ngaranna oge jauh nya wayahna we da Kristi harapan ieu teh. Duh aya kejadian di aneh tadi Dan. Di mana kejadian aneh teh? Pas uing tadi rek ka dieu ka warung, heuda keueung dijijing di imah jadi kapaksa uing teh ka warung. Tadi na palabah dina palebah tangkal eta tangkal awi. Nah onda awi teh siga anu di gebeg-gebeg ciki kita aya nu seuri. Aduh uing manikot tapi ka lumpat we sakalumpat lampet ka warung. Bener maneh teh sia teh Dani. Eta Abok bener Bah. Di mana tadi teh nu kitu teh? Di itu Bah. Gen tenang. Engke penting ku Abah urang diusir bangsa jin suluman selemin anu ganggu kahidupnya. Nya Bah, nya bener Bah. Duh atur nuhun pisan Bah sadacana. Nya jauh keneh teu. Cakep Bah. Hayu atuh
harita sakabehna ararinit tinggalkeun eta tempat nuju ka imah Dani anu memang teu sabaraha jauh deui. Sanggeus ngaliwatan tangangkal awi pok atuh harita Maman ngomong, "Dah, tadi teh di dieu bah. Tah abi teh belah ditu tuh tadi teh. Eureun sabab eta tangkal ieu tangkal anu ngaroyom ieu tadi teh pada nodan. Nyada keung atuh. Coba ka palang magrib. Barat tak we lumba tapi teh berjeng ti guguliti ke gelabu. Tah sanggeus kitu teh kadeng aya nu siringi kikik eta mah nu sigah nu nuturkeun. Aduh, soakna kecida. Geuning ke orang di sareatan ku Abah. Pasti eta jin siluman Selmin bakal kabur. Cek badukun harita. Mani yakin ka cina yen jin siluman Selmin anu ngaganggu Dani sapara kanca bakal kabur tur leungit tidinya. Tekung silila harita laleumpangna sakabehna geus nepi ka imah Dani. Tah ieu bah bumi abdi teh, tah ieu kontrakan abdi teh. Harita badukun nangtung bari rurat treret kaluhur kahanap kagigir. Oh, pantas di dieu mah. Wah, di dieu mah memang pantas aya curigan ieu. Cek cek eta bah dukun. Oh kudu kitu bah. Benar di dieu pasti aya curigan. Tapi tenang, ku Abah urang usir. Sabab waktosna ayeuna mah kabujang seet. Mitra-mitra kaum dangu sadayana cakat urang tunang dugi ka dieu insyaallah dina dinten enjing urang teraskeun deui dina carios anu sami. Kalayan ditutupku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.